eta hebatna kolot-kolot urang kapungkur. Jeung keyakinan sepuh kapungkur beda jeung urang ayeuna. Ya, nu kapungkur mah ku bahasa jampe wungkul ge mararetu. Ya urangnya nuju alit ngadenge bahasa pamali teh geus sieun bae. Da anu mah budak anu geus teu ngartieun pamali anu. Terus kitu subhanallah ya Allah ya karim ibu we nya lamun rek ngalahirkeun geuningan salaki sok neang mabeurang. Cek mabeurang bali ngaurakeun tina pesakna minyak galendo geuning dioleskeun kana beuteung ibu geus herang beuteung. Ayo we diolesang diurutan ku mabeurang diusapa neng heujeunkeun emak nu ngajampena. Basana ge nyebut teh jampe. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wa kunta wa kunti wana wani wau mata wani oge wau. Bahasana teh jampe cek mabeurang teh. Awas ulah percaya kana wajurag wajurigna singkah hade. Nu bojarog nama eta ku a'udzu jeung bismillah. Nah, abdi sok emut kapungkur. Di dunia dugikeun ka akhirat amin. Akhinal kiram pimpinan acara Qori nu neme pisan ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an nu dipihormat. Mudah-mudahan wasilah tina aosan Al-Qur'an mantenanana khusus pikeun sahibul hajat umum pikeun sadana masyarakat di dieu jeung nu sami hadir sing ditambih barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Nu dipihormat pangersana sahibil bait Bapak Sunarjat sekeluargi dudina wengi ieu sengaja ngulem ka urang sadayana dina raraga ngalaksanakeun 3 acara ieu teh. Nu kahiji sejang ngawalimatun khitankeun nu janten putrina, nu kadua walimatun nikah sareng katilu sejat ta'ziman wa takriman kana kalahiranana Kangjeng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kalayan diniatan nu sae dilaksanakeun kalayan keikhlasan dina hate, mudah-mudahan kenging kabarokahan ti Gusti Allah di dunia dugikeun ka akhirat. Naon rupi maksud sareng cita-cita mantana sing dikabul ku Gusti Allah. Urang nu sami narojong ka mantanana mudah-mudahan sing ditambih-tambih barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Nu dipihormat lanceuk simkuring alhamdulillah pangarsana Bapak Kiai Sukari beserta keluarga sareng rombongan sadayana anu ti pareang atas nyempatkeun waktos hadir ka tempat nu mulia ieu. Alhamdulillah mantenana ibu bapak ieu teh salahiran di lembur simkuring di Bogor. Anjeunna mah janten maclang kapalih dieu nya ku Gusti Allah teh ditempatkeun di pareang. Aya abdi mah masih di Bogor keneh teu laku kaluar. Tapi alhamdulillah ditepangkeun ku Allah Subhanahu wa taala wasilah kapungkur nuju mantenana ngalaksanakeun hajatan abdi diulam ku mantena ayeuna nyambung dugi ka dieu silaturahmina. Mudah-mudahan silaturahmi urang sadayana sanes ngangkeukeun di dunia tapi nyambung dugikeun ka akhirat kin urang seding tulungan lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW dan Bapak Lurah beserta Ibu, Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala, hadirin wal hadirat rahimakumullah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang sami-sami muji syukur ka Gusti Allah. Alhamdulillah urang sadayana masih dipaparin panjang umur, sehat wal afiat, masih dipasian anugerah kesempatan ku Gusti Allah keur milari karidwan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang sadayana di wengi ieu sing ngajantenkeun wasilah sareng sababiah turuna rahmat panghampura serta ridho Allah keur urang sadayana. Salawat dan salam mugi dihaturkeun ka junjunan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad. Kita kantun ka para kulawargina, para sahabatna,
sareng urang sadayana tos mengikrarkan diri sebagai umatna sing kenging syafaatul uzma kin yaumil qiyamah. Amin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia agung, manusia yang paling dimuliakan Allah, manusia yang paling dicintai Allah. Tidak ada manusia semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah mah keur satiu acan lahir ka alam dunia nembe 2 sasih dina kandungan ibundana nyatana Siti Aminah, ayahandana Sayyid Abdullah tos ngantunkeun alam dunia. Babar kangjeng ka alam dunia yuswa 6 tahun, ibunda lagi nyusul sami ngantunkeun alam dunia. Akhirna kangjeng diurus ku akina ku Sayyid Abdul Muthalib. 2 tahun ngurus kangjeng Nabi sami Sayyid Abdul Muthalib pun ngantunkeun alam dunia. Yuswa 8 tahun kangjeng Rasul tos teu gaduh ibu, teu gaduh rama, teu gaduh aki. Akhirna nu ngarawat kangjeng Nabi teh mamangna Sayyid Abu Thalib raina Sayyid Abdullah. Selama kepengurusan Sayyid Abu Thalib maka disitulah Nabi banyak mendapatkan pengalaman hidup. Rasulullah kantos dugikeun ka mengembala kambing, cek urang Bogor mah ngangon, cek urang Banten mah ngepar domba. Tidinya makin dewasa kangjeng Rasulullah akhirnya diajak berniaga, diajar dagang ku mamangna. Ngambil dagangan dari seorang saudagar kaya, ternyata perempuan seorang janda usia 40 tahun yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Setiap hari Nabi mengambil dagangan dari sana dibawa ke negeri Syam. Kejujuran Rasulullah makin hari makin nampak di hadapan Siti Khadijah. Saking penasaran Siti Khadijah sampai make mata-mata. Sok cenah coba tingali, ieu teh jujur teh hareupeun aing ngungkul apa memang jujur di mana? Ternyata pas dilihat setiap perjalanan dan langkahnya Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai cara berdagangnya, kejujuran Nabi melaporkan hasil daripada niaganya kepada Siti Khadijah. Subhanallah, makin hari Siti Khadijah hatinya makin tertarik kepada Rasulullah. Usia kangjeng harita 25 tahun, Siti Khadijah umur 40 tahun, tos teu kiateun nahan hawa kusresepna ka Rasulullah. Akhirnya Nabi ka Siti Khadijah ngalamar ka kangjeng Nabi. Ditampi we ku Rasulullah, nikah jeung kangjeng Nabi. Maka disitulah setelah menjadi istrinya Nabi terlihat akhlak mulianya Siti Khadijah seperti apa. Dermawannya Siti Khadijah tidak ada bandingannya. Setiap hari menawarkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, silakan ambil semua harta saya, pakai untuk li'ilai kalimatillah, pakai untuk berdakwah agama Allah, pakai untuk berdakwah Islam. Jangan sisakan ya Rasulullah, ambil semua, kata Siti Khadijah. Saking bagerna Siti Khadijah ke Rasulullah. Kira-kira di Gunung Karamat aya moal istri bager siga Siti Khadijah. Ibu make seuri. Mudah-mudahannya akhlakna ku Siti Khadijah di dia. Amin. Ya Rabbal. Bahkan dalam hikayat, dalam satu riwayat diceritakan saking dermawannya Siti Khadijah dihabiskan hartanya untuk membela agama Allah. Ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Bayangkan manusia paling kaya di Mekah, siapa yang tidak kenal dengan Khadijah binti Khuwailid? Bukan hanya di Mekah, bukan hanya di Arab, luar Arab pun mengenal saudagar kaya di Mekah perempuan Siti Khadijah binti Khuwailid. Tapi ketika akan meninggal dunianya, baju nu terakhir dipakai ku Siti Khadijah tos aya 80 tambalan, soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Saking tawadunya Siti Khadijah kepada Rasulullah. Ketika Siti Khadijah sedang sakit keras sampai manggil putri tercintanya Siti Fatimah Az-Zahra. Dawu Siti Khadijah, Fatimah kadia sakedap umi badai peryogi. Bade aya naon cenah umi? Pangsaurkeun ka Rasulullah. Pangsaurkeun ka ayahanda anjeun. Pangsaurkeun ka ceroge umi. Sakedap deui sigana malaikat Israil bakal dongkap ngejemput umi. Sedangkan kain kafan pun belum ada. Kain kafan belum ada waktu itu. Kenapa? Saking sudah tidak ada harta, habis harta Siti Khadijah dipakai untuk membantu agama Allah, menolong agama Allah. Subhanallah. Akhirnya cik Siti Khadijah pangnambutkeun sorban kangjeng nu sok dianggo ka Gua Hiro lamun nampi wahyu ti Gusti Allah. Siti Fatimah
nyamperkeun ka ayahandana. Akhirnya Rasulullah menghadap ke beliau Siti Khadijah. Dawuh Rasulullah, wahai istriku tercinta, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Bagaimana kata Siti Khadijah jawabannya? Ya Rasulullah, sedikit pun tidak terlintas di hati saya menyesal. Justru saya ingin mengatakan kepadamu ya Rasulullah, seandainya hidup dan matiku masih ada manfaatnya untuk Islam, masih bisa untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala, seandainya aku sudah meninggal ya Rasulullah, badanku sudah ada di alam kubur, sudah ada di dalam tanah, sementara aku masih tetap berdakwah menjalankan perintah Allah. Engkau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, gali kuburan saya ya Rasulullah, ambil tulang belulang saya pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Itu Siti Khadijah, saking ingin hidup dan matinya berguna untuk agama Allah. Akhirnya kata Nabi, jangan merasa sedih wahai istriku tercinta, walaupun hari ini belum ada kain kafan, tapi malaikat Jibril sudah Allah utus membawa kain kafan dari sorga spesial untukmu wahai istriku tercinta. Bayangkan bagaimana bahagianya Siti Khadijah. Dunia yang sebegitu banyaknya seperti tidak ada apa-apanya, apalagi setelah mendengar Rasulullah mengatakan malaikat Jibril sudah turun dari sorga membawakan kain kafan spesial untukmu wahai istriku tercinta. Subhanallah, tidak mungkin barang dari sorga dimasukkan ke neraka, pasti akan dikembalikan ke sorga. Siti Khadijah mendapatkan jaminan dari Allah menjadi penghuni sorganya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan Allah, bahkan akhlak Siti Khadijah yang sangat mulia, ibu, ketika Nabi akan berangkat keluar dari rumah, Siti Khadijah menggendeng Rasulullah. Nabi tadi gendeng ibu, dijajabkan ke payunan bumi sampai kana pantok payun. Ibu esok itu kacaroge tara. Sorbana dipangyandakeun, jubahna, udengna, lamun kangjeng bade perang, pedangnya sudah disiapkan oleh Siti Khadijah, dibawa dijajabkan kana pantok payun. Saking setianya Siti Khadijah kepada Rasulullah, saking sayangnya Siti Khadijah kepada Nabi. Di depan pintu sudah ada Ibnu Mas'ud, sahabat Rasulullah yang suka membawakan barang-barang Nabi. Kemudian Nabi mau berangkat, dicium tangannya oleh Siti Khadijah, sehingga Rasulullah ngadawukeun istri anu sok nyium panangan caroge eta fahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah, ageng tebu pahalana. Lamun ngahaja-hajakeun hayang nyium Hajar Aswad, urang ka Mekah ayeuna berangkat haji ge katuna 2 tahun. Ibadah umroh saurna nembe bade dibuka deui ayeuna. Datang ka Mekah ge hayang nyium Hajar Aswad, padesek-desek, padempel-dempel jeung jelema jarangkung badag di ditu. Ribuan ratusan ribu manusia kabeh hayang nyium Hajar Aswad. Tapi nucan berangkat ka ditu, da Allah maha adil maha bageur, salah kerek angkat kemana-mana, caroge wih di mana-mana, ibu bade angkat kemanapun, sok mangga cium padangan caroge, insyaallah menang pahala sarua jeung nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Suk-isuk salakina koreleng keluar di dapur manggul pacul rek ka sawah. Anakna rek berangkat ka madrasah, cek indungna, neng ningali Hajar Aswad teu. Anaknya itu mah manggul pacul, ayah Hajar Aswad manggul pacul. Setelah mencium tangan Rasulullah, Siti Khadijah mencium pipi Nabi. Ternyata pak dina pipi orang teh gede pahala. Ibu lamun nyium pipi caroge menang pahala sarua jeung sedekah kuda 140 kuda. Subhanallah. Punten di Gunung Karamat di dia aya nu gaduheun kuda teh. Abdi pernah survei naroskeun harga kuda paling alit numpang mirahna teh 15 juta. Ayeuna ibu nyium pipi salaki sabelah 140 kuda, dua belah 280 kali ke 15 juta we heula. Eta mun dihitung geus 2 miliar leuwih ganjaranna. Takna salaki euy di mana-mana teh geus ibu nangtung hareupeun lawang pantau dadahan caroge ibu, "Pak, kuda Pak, kuda." gitu. Cik caroge nah hoyongan pipi aing cenah ieu. Besar pahala umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimuliakan Allah. Bahkan ketika datang malam Jumat nyebunya di urang mah alhamdulillah pangersal mukarrom guru-guru urang nu mulia sudah mengingatkan dari hari Kamis, ayo ieu teh rek malam Jumaah geura siap-siap urang tawasul, urang ngaos Yasin, urang marhaba
hayu kumpul di masjid, hayu kumpul di majlis taklim, digegereh kabeh digegero masyarakat ku pangarsa guru urang nu mulia. Alhamdulillah datang we waktu maghrib kadang ngeunah bedug di masjid. Sarua jeung bedug sarua itu ditabeh naranyakeun teh teh keleuweung adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bring berangkat ke masjid sadayana. Komo malam Jumat mah pinuh masjid mushola majlis taklim kudu berjamaah. Selesai ngariung sadayana pimpin tawasul wal mukarram, awaskeun yasin marhaba, baca sholawat nariyah, zikir semua dibaca sampai masuk waktu sholat isya. Alhamdulillah tak disebut lagi malam sunnah, banyak kesunahan Rasulullah. Urang ngaos yasin ngaos sholawat dilipat gandakan pahalana ku Allah Subhanahu wa taala. Apalagi ibu yang punya suami, suami yang punya istri, komo malam Jumat mah dileuwihkeun ganjaranna ku Gusti Allah lamun jima malam Jumaah. Sanos ieu hadisna dhaif tapi lamun dianggopikeun fadhailul amal itu diperbolehkan. Cek Kangjeng Nabi istri jeung caroge, caroge jeung istri lamun jima malam Jumaah menang pahala sarua jeung maihan Yahudi 70 Yahudi. Urang lamun ngahajakeun hayang maihan Yahudi berangkat ke Palestina perang jeung Israel. Kadang-kadang katembak manten badakna ibu salakina tepan isya malam Jumaah, ibu beres tepan isya buru-buru dangdanan sing rapi caroge dongkap ka bumi buru-buru tawaran teuing payunan putra ge moal ngartoseun ieu Pak maihan Yahudi moal gitu. Cek salakina hayu mah siap setar jam 9 cek anakna bapak aing rek jihad jungkel 70 Yahudi para rae setengah 4 salaki kokoreh deui mah nyekekan Yahudi deui yuk. Cek istrina mikir bapak saya bentar lagi can dikubur kabeh cenah. 70 atau Yahudi na gede pahalana. Makanya umat Nabi Muhammad ini walaupun hidupnya tidak selama umat-umat terdahulu, tapi ketika melaksanakan ibadah kepada Allah, pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umat terdahulu kan panjang-panjang. Nabi Adam saja dijelaskan di kitab Fawaidul Mu'in upami telepat yuswana teh 835 tahun. Jangkung nage Nabi Adam 63 hasta, mun rek di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi ibu hoyong terang 30 meter mana tiang listrik teh 10 meter. Berarti Nabi Adam teh tilu lipeteun tiang listrik lebar dadana ge 12 meter. Cek ibu-ibu kabayang eta na sagede kumaha teuing eta mah eueuh lah kitabna teu dijelaskeun. Hayang nyoka jero-jerona tuh dah. Tapi walaupun selama itu hidupnya umatnya ketika beribadah kepada Allah kalah dengan umat Nabi Muhammad. Bahkan Nabi sampaikan umatku nanti di akhir usianya rata-rata 6 sampai 70 tahun. Ayeuna buktos nyapanya milari umat Nabi Muhammad anu yuswa 100 tahun geus rada langka ayeuna. Kapungkur meureun karuhun urang, uyut urang masih kena aya nu langkung ti 100 tahun. Dayana marada sesah 100 tahun ge makin hari makin akhir umur umat manusia semakin pendek semakin rendah. Maka ieu pepeling ke urang sadayana mumpung urang masih dipasian yuswa ku Gusti Allah sok mangga manfaatkeun ieu hirup ti Gusti Allah anggo ibadah ka Gusti Allah supaya menang pahala ganjaran nu berlipat ganda akhirna di akhirat urang hirup bagja dilebetkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nu kaduana Nabi adalah manusia yang paling sabar. Tidak ada manusia sesabar Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi berdakwah Islam seperti apa beliau mendakwahkan agama Allah. Di Mekah saja, bukan di luar Mekah, di kota Mekah saja yang memusuhi Rasulullah itu bukan sedikit. Bahkan bukan orang lain, pamannya sendiri Abu Lahab teh mamangna memusuhi Nabi saumur-umur.
Allahu Akbar, sampai berani akan membunuh Rasulullah, keponakannya sendiri. Nabi berangkat ke masjid, dongkap ke jalan, ternyata orang-orang Yahudi, orang-orang kafir yang benci dengan Islam, yang benci dengan Rasulullah, mereka sudah siap menyambut Nabi, bukan dengan sambutan yang mulia, bukan dengan tala'al batu alaina, tapi mereka sudah siapkan ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Rasulullah. Nabi lewat, dipanggil, "Wahai Muhammad!" Pas Nabi nyilep, diludahi wajah Rasulullah. Kabayangnya ibu bapak, manusia paling dimuliakan Allah, wajahnya yang penuh dengan cahaya, diludahi orang kafir. Ludah orang kafir nempel di pipi Rasulullah. Apakah Nabi marah? Tidak. Justru Nabi malah tersenyum sambil mengucapkan alhamdulillah. Rasulullah di ciduhan pamentina mengucapkan alhamdulillah. Coba ece akang urang tos dangdan tadi titos Isa rek hadir ngaos datang ke jalan, wajah urang di ciduhan ku tatangga, kira-kira urang rek ucapkan alhamdulillah apa haram jadah? Cik ibu lain haram jadah deui, sapatu aing mah teu macleng kana hutuna. Ya Allah, sabarnya Rasulullah. Nabi dakwah ke Taif, ternyata di Taif pembesar-pembesar Taif sudah mempersiapkan anak-anak kecil, dipanggil semua. Mereka bekali dengan batu kerikil tajam. Kalau datang yang namanya Muhammad, kalau datang yang namanya Muhammad, kalau datang yang namanya Muhammad, kejar, lempari dengan batu, lempari dengan kerikil. Nabi dongkap ke Taif, langsung anak-anak kecil ngejar Rasulullah sambil teriak-teriak, orang gila datang, dilempari dengan kotoran tajam, dilempari dengan kotoran unta, dilempari dengan kerikil tajam, sampai dari pelipis Rasulullah keluar darah, dari betis Nabi keluar darah. Nabi mundur. Apakah Nabi nyerah? Tidak. Nabi pulang dulu. Di tengah jalan bertemu dengan malaikat Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril tertega ningali Kangjeng diperlakukan seperti itu. Apa kata malaikat Jibril? Ya Rasulullah, seandainya engkau izinkan aku untuk melemparkan dua gunung ini kepada orang Taif, akan aku lemparkan sekarang juga. Nabi dengan sabar dan senyumnya menjawab apa yang disampaikan malaikat Jibril. Dawuh Kangjeng Nabi, ulah Jibril, jangan ya Jibril, mari kita doakan bersama. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada umatku, mereka belum tahu Islam, mereka belum faham Islam, mereka belum belajar Islam, mereka belum mengenal Islam. Diampura ke Rasulullah, aku maafkan mereka. Kenapa? Mereka belum paham Islam, mereka belum kenal Islam. Kalau mereka sudah kenal apa itu Islam, mereka sudah pelajari apa itu Islam, mereka sudah laksanakan syariat Islam, mereka tidak akan berani berbuat zalim seperti ini, kata Nabi. Maka Nabi berdoa kepada Allah, ya Allah, jadikan penghuni-penghuni Taif yang hari ini menzalimi aku, anak dan turunannya, semua jadikan orang-orang yang beriman kepadamu ya Allah. Doa Kangjeng diijabah wallah. Sampai hari ini 99% di Taif semua beriman kepada Allah dan Rasulnya. Bahkan tanah Taif disuburkan oleh Allah, melaknawan jadi didinya sarwa yang diurang di Indonesia. Berkahnya doa Nabi, berkahnya sabarnya Rasulullah. Makanya ngaji gini ya batus wangi kia, coba lamun kurang sabar sepuh berarti tadi laras ibu. Betul biasa ngaos lami mapan calik teh alek sekeng bujur teh ararateul panas. Sadisen gusar geser nyangan sendal pura-pura kacai korlos balik panggeulana. Kita dongkap ka bumi, pantau candi buka tiung geus lepasan ti heula hareudang. Di Bogor mah seueur tanu kitu. Kita alung-alungkeun tahu tiung teh kana kastoknya, ngarampai ngakastok. Yang beres bokan tiung aya RT namu assalamualaikum ngitip da jandela, ih aya Pak RT. Lek nyampekeun RT meureun kaluar nyabak sirah teu make tiung isin. Nyadak tiung dina kastok bari leumpang teu dicilang teh ngali heula meuni pede. Nyaut tiungna lesang murang teu kacokot sempak salagina. Pengplekeun nasirah imugeun pantau RT bari tunggul seseurian eta RT. Ibu bingung meureun ningali RT pas datang seseurian wae. Ai RT datang ujug susurian. Ka dieu teh aya naon sih? Tuna kaca aya nu pas kilo kana kaca innalillahi. Moci pantau teu kaluar deui. Makanya Nabi ajarkan as-sabru awalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah. Ngaji sabar, insya Allah akan mendapatkan ilmu. Rumah tangga sabar, akan terbentuk, tercipta rumah tangga sakinah, mawadah, warahmah. Mendidik anak sabar, insya Allah anak akan menjadi anak yang soleh dan soleha. Mendidik masyarakat, mendidik umat dengan sabar, insya Allah akan ada keberhasilan yang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amin.
ya Allah ya Rabbal. Nyaina ibu aja akang pun dina salat teh heulanya makana aya tumakninah terang ibu tumakninah lain tumpak ngeunah lain anteng selesai maca Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin baca surah yang lain ruku Allahu Akbar dalam ruku ada tasbihnya ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbil azim wa bihamdihi subhana rabbil azim wa bihamdihi sami'allahu liman hamidah. Di situ ada tahmidnya i'tidal rukuna anteng katingali ada jeda dulu i'tidalna anteng sujudna anteng minimal cek ulama ahli fikih adnal kamalna paling rendah kesempurnaan 3 kali kita baca tasbihnya subhana rabbil a'la wa bihamdihi subhana rabbil a'la wa bihamdihi subhana rabbil a'la wa bihamdihi. Jadi salatnya ketinggali tenang gerakannya bagus sesuai dengan tuntunan ilmu fikihnya. Di Mokomo di bulan Ramadannya datang puasa saya taraweh itu biasa salat lila mapan kesal taraweh ke 20 rakaat coba tambah witir 3 makanya lamun di Mekah mah orang diajar sabar teh lamun aya rezekina ieu nya mudah-mudahan sing tiasa angkat umrah di bulan Ramadan amin. Jadi di tumat tarawih teh 4 jam aja. Kunaon cenah menilami amat da imam di ditu mah sawengi teh 1 juz maca Qur'an. Jadi 30 penting teh 30 juz khatam Al-Qur'an dibaca dalam salat sunah tarawih. Di orang jam 8:30 tos bubar da tarawih teh tos arwih deui ka masing-masing rompokna. Dari ditu mah jam 8 teh baru selesai sholat isya lanjutkan sholat sunat tarawih 12:30 karak bubar. So kali-kali pangersanya tarawih ayeuna mah ya bulan Ramadan hayang terang hayang nyaho ayeuna coba jamaah ajak tarawih sampai 12:30 imam beres imaman jeung ka tukang yakin makmum tinggal karpet unggul. Jangan salahkan imam kita yang jadi makmumnya belum sabar betul. Jadi itu mah sampai 12:30 ayo nunggu parti payun ikut sampai selesai. Bahkan di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Qur'an ruku i'tidal baca doa khatmil Qur'annya 1/2 jam. Jam 1 teh karak bubar tarawih 1:30 uih ka hotel jam 2 sare jam 3 geus harudang deui arek berjamaah salat subuh. Subhanallah sawengi teh ngan sajam sarena. Batak wajarnya adzan di Mekah mah as-sholahna teh panjang naumna pendek. As-salatu khairum minan naum. Naumna saeutik dasarna sakedeung. Salatna lila. Urang mah pan tibali, as-sholahna pendek naumna nu panjang. As-salatu khairum minan naum. Aya genep meter mah naumna. Da di urang mah lila sarena tibatan salatna leres kitu. Pas sakalina digugahkeun ku istri ge pan, "Pak, itu bedug di masjid." Oh, bedug mah di masjid. Sumut kajawab mata peureum. Udang mah henteu, istri mah kacai we wudu. Beres wudu ningal caroge kerek keneh wae. Di masjid kadang nu keur takbir imam Allahu Akbar. Pak, geus mulai itu salatna tinggalin geura ge. Isukan gaya keneh. Orang kalau tipis iman begitu selalu cari alasan malas ibadah kepada Allah. Istri meureun keheul dongka ka kamar ningali caroge. Anger we kerek deui. Buru-buru make mukena nyadak sajadah, toreng diamparkeun hareupeun salakeun nu keur kerek. Niatna meuni tarik usolli ala hadzal mayyit. Oh istri kan lumpat salakina harita keneh. Aing disolakeun ku pamajikan cenah. Piraku umat Nabi Muhammad seperti itu. Ayo dengan memperingati Maulid Nabi yang pertama mudah-mudahan Allah tumbuhkan kembali ruhul ibadah dalam hati kita, semangat menjalankan ibadah kepada Allah. Amin. Urang ngenteng ka sepuh urang kapungkurnya bari jalan can di aspal siga kieu lampu listrik can aya ka mushola ka masjid jauh da imah ge marencal keneh mapai-mapai galengan sawah mapai-mapai sisi lamping nyebrang wahangan mun subuh poek nyarana obor. Tuh rek sholat sepuh urang maka pungkur. Bahkan waktu Indonesia dijajah Belanda, dijajah ku Jepang 350 Belanda, 3,5 tahun Jepang, sepuh urang bari ka masjid teu lepas bambu runcing. Tetep
berjalan menjalankan ibadah kepada Allah. Kenapa? Kaki, badan, tangan dan semua anggota badannya ingin jadi saksi di yaumil kiamah di hadapan Allah bahwa semua anggota badan saya sudah dipakai beribadah kepada-Mu ya Allah. Berangkat teuing aing kapanggih jeung Belanda di jalan. Paeh teu urang aya urusan. Nu penting aing rek ibadah ka Allah. Dongkap kamu sholah kapungkur mapan tiang nage make awi, luhur make hate, pikir make bilik, hanap nage palupuh awi menang melahan. Sok aya kastop di tukang da sepuh urang mapan rapi tewantuneun sholat nganggo lancingan lebat. Dongkap kamu sholat beres wudu porosot kokolor gantungkeun na kastop. Jadi gampang hitungna aya 10 aki-aki sholat 10 kokolor baris di tukang. Imam takbir kabeh, imam sujud sadayana beres sujud aya calik di antara dua sujud palupuh beda jeung keramik dicalikan ke gami seueur rakyat muka maka ning si abah geus kolot berenang kokolo disampaikeun na kastop geus lair nyompor sikina hiji ka handap ai imam hudang Allahu Akbar abah hudang telat palupuh rapet manten aing kajepet eta balik salat leweh ceurik meuni reumai cai mata. Cek si mak abah sia balik sholat kunan jadi cerik aing kajepet atuh bah cenah isukan mah atuh pereh heula we sholatna kumaha cek si abah salah sia nitah pereh sholat ka aing masih modar di musholat lillahi taala sampai mengatakan seperti itu. Kenapa? Ada ruhul ibadah dalam hatinya, semangat menjalankan ibadah teu kahalangan ku kitu. Derah hujan teu kahalangan ku hujan, datang guludug teu kahalangan ku guludug. Nepikeun kajeblak di kalangan sawah, luncat kadang-kadang mereka nyebur, tetap ingin berangkat ke masjid. Makanya masjid musola kapungkur sok mereka menara. Da cenah sampai keur siga ayeuna. Di lamun arek adzan teh muadzin naik ka luhur. Dangtung di luhur di menara, adzan teh muter. Hayyalus shalah. Jadi kadangu ka mana-mana. Ayyalus salat. Jadi kadang muter aja kita muadzin pas rek aya halas sholah kadua ningali ti jauh belana ngalet nyamperkeun bawa senjata arek nembak nu keur sarolat cek nu adzan di luhur aing kumaha ngabejaan nu dihandap ieu mun teu buru-buru bejaan sok sin katembak manten ku belana. Akhirnya kapaksa rek hayya ala sholah dibelokkeun heula ku muadzin aya Belanda bubar nu sholat teh jadi. Tapi uihna lain ka bumi di sisi ruyuk sisi kebon beres wudu ngemparkeun daun cau marep kiblat sholat. Digigirna aya bamburuncing datang ke sisi wahangan beres wudu barina nyuput seutik neangat batu demprak sholat teu ngantunkeun ibadah. Maka tina hasil ruhul ibadah timbul ruhul jihad. Siap membela agama Allah, siap membela NKRI walaupun nyawa taruhannya teu aya urusan. Naon sababna? Tina hasil istiqomah ibadah ka Allah timbul jenting raga badan aing nyawa aing dikorbankan pikeun nulungan agama Allah Subhanahu wa taala. Eta hebatna kolot-kolot urang kapungkur. Jeung keyakinan sepuh kapungkur beda jeung urang ayeuna. Ya, nu kapungkur mah ku bahasa jampe wungkul ge mararetu. Ya urangnya nuju alit ngadenge bahasa pamalit teh geus sieun barang. Dayana mah budak anu geus teu ngartieun pamalian. Terus kita subhanallah ya Allah ya karim ibu we nya lamun rek ngalahirkeun geuningan salaki sok neang mabeurang. Cek mabeurang bali ngaurakeun tina pesakna minyak galendo geuning dioleskeun kana beuteung ibu nya serang beuteung. Ayo we diolesan diurutan ku mabeurang diusapa neng heujeunkeun emak nu ngajampena. Basana ge nyebut teh jampe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wa kunta wa kunti wana wani wau mata wani oge wau. Bahasana teh jampe cek mabeurang teh. Awas ulah percaya kana wajurag wajurigna singkah hade. Nu bojarog nama eta ku audu jeung bismillah. Nah, abdi sok emut kapungkurnya sareng Kang Gai Sukari nuju alit sepuh sok ngarioskeun. Hayu cai gara diajar jampe wudu jampe sholat nyebutna teh jampe padahal isi nama doa. Bapak uih di sawah merenya macul ti isuk nepi ka sore cangke leungeun incok ayu uih leungeun laluhur tak tapi pacul teu aya. Otomatis istrina naroskeun pak ka mana pacul ayu umi sia ieu pacul cok tingali ka mana paculnya orang meureun incok leungeunna pacul murag teu karasa. Eta dongkap ka bumi apa dibawa ka rumah sakit teu boro-boro da jauh ka rumah sakit jatuh.
kudu perjalanan setengah hari ke rumah sakit teh bos si abah kunaon ngan peperang kedan wae di tadi pugubah incok ya pacul murah gitu karasa di mana bawa dia orang jampe kowe ka dia jampe bahasa nanti tapi teninggalkan auzu jeung bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok sababoko dipacok wahayam jago cok torolong tiup cager ting norolong ka mana buat incok. Awas selain ku cok torolong nah eta ku a'udzu jeung bismillahna yakin kana maha kuasana Allah Subhanahu wa taala. Abah keur macul di sawah. Trojol ti anakna abah keur euy. Naon ditawi ka abah incu abah keur sakarat. Ngadenge incu sakarat sanu teh nya aka incu. Pacul dibabetkeun ka mana buah suku bobolokot ku leutak buru-buru wih lumpat datang ka imah ningali incu keur kokosodan hawa panik buru-buru ngajampe incu poho teu bismillahan. Mursia mursitu umur siaman sakitu maot incuna eta kan. Eta bismillahna tadi baca wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Urang ibadah ka Allah kudu nepikeun ka datang al yakin. Sebagian ahli tafsir memanai al yakin dengan al maut hartosna hirup kene urang di alam dunia wajib ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Karena ruh kita ketika diciptakan Allah sadayana ruh, baik ruh orang yang sekarang masuk ke muslim, baik ke non muslim, ke orang kafir, semua diciptakan Allah. Waktu itu ditanya ku Allah, cek Allah maneh teh nyaho bahwa kaulah pangeran anjeun. Cek eta ruh ngajawab sadayana qalu bala syahidna sumuhun Gusti abdi nyaksian bahwa Gusti adalah pangeran abdi. Kabeh ruh iman ka Allah. Hanya ketika sudah masuk ke jiwa, masuk ke raga, 4 sasi ibu ngandung disebut di Bogor manyiram cek urang Jakarta mangidam. Usia 4 bulan teh dihirupkeun anak urang teh di jero patuangan di jero rahim ibu. Tiupkeun ruh ku malaikat. Karasapan usik timbul we efekna teh kaluhur geuning kitu ararenak teu pararuguh penyakit daratang ningali sangu bau nu pasalaki izin nu pamitoh haliwat asayang utah tapi ningali duit mah anger we molotot saumurna can pernah ningali ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit pak can pernah kali-kali ewa teh kana duit atuh ai salaki dipelototan duitnya dicopot eta teh penyakit nu kitu teh pak. Ya Allah, subhanallah ya Allah ya karim cek bapak teh lumayan we atuh lamun dilaewakan duit mah cenah sing lila we nyiramna. Cuma tengah puting pan salaki keur kereke dihudangkeun, ai alasan keur nyiram. Pak, kerek wae atuh asem sungut yang ngacah boga anak geura. Hayang naon ini tengah puting model kieu, pais karpet. Sekalian kulub sapatu gitu kadinya. Eta urang Sunda mah sok loba beurangan kabobohongan ku paparancahan teh ya beda aya parancah baheula lamun cenah istri keur nyiram boga kahayang teu dicumponan boga anak sok tuh beuring sok ngacah cenah ti mana boga kateranganana ya pangarsa sok taroskeun ka pangarsa ketua MUI da can pernah mendak keteranganana da ka kitabna kitu aya nu puguh mah di mana ibu-ibu ngalahirkeun prak anak ngelai ngacah hiji bogeun penyakit can bisa ngiduh tos sakitu we. Insyaallah geus bisa ngiduh mah cager. Tah ketika usia 4 bulan kandungan ibu anak dihidupkan oleh Allah. Di sini tugas kita ibadah kepada Allah. Mana cek ulama cek mama ajengan ayakeun walimatul hamli walimatul butun salamatan kandungan. Undang ajengan santri tatangga baraya jamaah pangaosan dikempelkeun hoyong dibantos ngaos Al-Qur'an. Di Bogor masuk di pilihan geuninnya surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin, bahkan ada yang sampai 1 khatmil Quran. Prenatal education, memberikan pendidikan sebelum lahir kepada anak. Ada edukasi awal, ayat tarbiyah pertama nu diajarkan ke anak ketika anak dihidupkan oleh Allah langsung disambut lagi ku kalam Allah. Pan mulia. Jadi nyatanya osok ngari 4 bulan dia osok ibu. Alhamdulillah kararuatnya uyuhan teh cangkeul ngari 4 bulan Euy mah sajam ge cangkeul. Patak pangersa ngaji sampai jam 6 ya isuk moal carangkeun urang mah biasa 4 bulan ngariungan. Genep 7 bulan sok aya deui di Bogor mata disebatna teh 7 bulan. Ngundang deui ajengan ngempelkeun deui santri tatangga baraya jamaah pangaosan dikempelkeun. Ieu mah ditambihan sok dianggo
aos zikir manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ratib atos ratib hadad diaos karuhan ieu manane khatmil Quran mah diaoskeun sadayana. Apa tujuannya? Ingin mendapatkan keberkahan dari Allah supaya anak nuker dikandung lahir jadi anak anu soleh sareng soleha. Amin. 8 bulan ibu tos siap-siap kandungan makin ageng sok makin leuseuh leres sabab abdi pernah ngabuktoskeun naros ka istri. Mi ai keureuneuh leres capek, aduh cenah abi lamun hayang nyawa capena keureuneuh talian dulangna beuteung. Kabayang ku urang Pak pembajikan mah 8 bulan urang hayang nyawa talian dulangna beuteung sabulan we ka masjid ka sawah ka pasar dipake tong dilepaskeun mah teu bengkung awak urang Pak. Pemajikan mah 8 bulan mata kudu nyaah ka pemajikan teh kudu lebah dieu tah kudu ditinggalikeun ku urang ingetkeun. Sok aya pan istri lamun keur hamil 8 sasi sok ngagoler we payuneun TV. Ai carogena euih damel kirang perhatosanana ningali istri ngagoler wae pan popolotot euih gawe teh kumisia teh suka ngagoler we pagawean teh eta istri mun disingkat ngajawabna bawaan orok cek orok ngajero beuteung ngarahkeun aing Allahu Akbar subhanallah. Ya setia kepada istri tidak bukan hanya di pengantin baru Qur'an pengantin mah istri teh dikeukeuk we ka mana-mana meuli ulah leupas saeutik kedebluk serodot laglag meuni cacadelang pan salakina teh euleuh eubis nyebut geubis meuni eubis ditahudang beureun gugah maksudna mah coba ibu punten ayeuna tos sarepuh loba anak loba incu mapah jeung caroge gedebluk ragrag hareupeun caroge kumaha cek caroge ibu bolor si ka mana tah baheula meuni ayeuna mah bolor nyebutna ge da istri ge pan kitu Pak seur gampang berubah keur anyar panganten mah payun caroge teh mah disiga seorang putri dangdang teh kos bidadari ayeuna loba anak kos kunti. Ya Allah ya Karim subhanallah liwat payunan caroge meuni bari dongko punten ngiring langkung meuni sopan cek salaki teh mudah-mudahan we sing salilana rek nyebuan dahar mawa kobokan meuni siga suster ngesot saking isin ka caroge. Ayeuna mah caroge nyang hunyar ngalawang pantol ibu rek liwat pedang halangan boro-boro punten gajleng dilengkah. Kadang-kadang di Bogor mah nu kirang sopan mah kitu Pak sok dikorehan ngwepean cokor. Aya nu kitu aya. Geuning komplit di dieu aya kabehnya. Ya Allah, ayeuna mah salaki nanyakeun kobokan teh mi, kobokanna mana ieu? Nyokotna emer. Ieu cenah lapna teh aya peperkeun kana bitis. Suami cinta sayang setia kepada istri justru di saat istri akan melahirkan anak kita di situ fungsi kita suami tunjukkan kepada istri kita dampingi istrinya akan melahirkan. Ece hoyong narwas jawab sing jujur lamun ece misalnya hamil rek ngalahirkeun caroge ibu ngabaturan ibu atoh teh subhanallah 80% istri ngajawabna atoh naon sebabna minimal ai caroge aya di dinya mah bisa mantuan ngadoa lain ngaheujeun ibu diajaran ti mana ngaheujeun lah ibu mah wajar ngaheujeun dikeluarkeun anak ai salaki ngaheujeun dikeluarkeun naon atuh ibu caroge angkat panangan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim hana waladat maryam waladat isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud tiupkeun burosot teh lahir tah caroge aya di dinya mah ada tarbiyah yang kedua tugas dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak lahir buru-buru adanan cepil nu palih kanan komatan cepil nu palih kiri sebab kangjeng kapungkur nuju cucuna lahir Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain buru-buru kangjeng nu dongkap nu ngadanan nu ngaikomahan matak sunnah keur urang nu janten umatna kenapa harus diadanin diikomahin Nabi sampaikan iblis itu punya dendam kesumat kepada manusia. Ketika Allah ciptakan Nabi Adam, cek Allah, iblis, malaikat sujud aja kabeh ka Nabi Adam. Fasajadu malaikat sujud illa iblis. Iblis teu daek sujud ka Nabi Adam. Ditaros ku Allah pun harus iblis make teu sujud ka Nabi Adam. Cek iblis Gusti ana khairun minhu saya lebih mulia lebih baik dari Adam khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin saya diciptakan dari api Adam dari tanah pira aku cenah seuneu kudu sujudkan tanah bangkawara we iblis teh takabur sombong akhirna cek Allah fakhruj minha fa innaka rajim keluar anjeun ti surga diusir iblis ti surga dilaknat sakuaing cek Allah akhirna iblis dikeluarkan ti surga
ternyata karena iblis lama diam di surga sebelum Allah menciptakan Nabi Adam, iblis nama Ijazil. Turut tumutna kalau Gusti Allah, taatnya kepada Allah, bukan main iblis. Iblis lamun sholat ruku sujudna 45 tahun. Sekali sholat teh. Subhanallah. Tapi karena iblis bangkawara tenurut kana perintah Allah, dilaknat ku Allah. Dasar iblis diusir di surga teh lain buru-buru minta maaf ka Gusti Allah. Beda jeung Nabi Adam. Du janten jalmi. Padahal iblis merasa lebih hebat dari manusia. Bahkan eta iblis rek keluar di surga teh gaduh pamunut ka Gusti Allah. Cek iblis mangga cenah Gusti abdi usir di surga, silahkan saya keluarkan dari surga. Hanya sebelum saya keluar dari surga, saya punya permohonan terlebih dahulu. Cek Allah hayang naon maneh? Wayahna cenah Gusti ulah wakadi mautkeun abdi sanungtung teu acan dongkap hari kiamat. Iblis nyuhunkeun dipanjangkeun umur, hoyong hirupna dugi ka poe kiamat. Tapi dinya iblis teh pinter bisa asup deui ka surga melalui saha? Security surga. Batak sejarah security, sejarah satpam teh di surga lagi tos aya di baheulana. Siapa security surga, satpam surga teh saha? Manuk merak jeung orai naga. Orai naga keur calangap di deukeut pantos surga. Iblis di luar surga ngahasut. Wayahna cenah naga kaula bawa ka jero. Ya kalau tadi titah keluar heula cenah Gusti Allah sakedap, ini titah kalebet deui. Cek orai naga sok asup cenah kana sungut urang. Asup ngajleng iblis, asup karena sungut orai naga, diheum-heum ku orai naga. Orai naga lebet ka surga. Dituturkeun ku manuk merak. Akhirnya dongkap ka surga, dilebat orai naga calangap, iblis luncat deui tina sungut orai naga, tos aya di surga deui. Orai naga majing manuk merak keluar deui we da ditipu ku iblis, teu apaleun. Dan iblis memeh orai naga ninggalkeun iblis teh naros. Ada berita apa nih yang terbaru di surga sekarang cik iblis? Cek orai naga jeung cek manuk perak. Ayeuna teh cenah aya berita bahwa Nabi Adam teh teu meunang ngadeuketan hiji tangkal. Pamita lepat dina kitab disebutna Syajaratul Khintah. Tidinya akhirna iblis punya kesempatan. Ti dieu aing rek ngahasut Adam nih. Supaya terjerumus ayeuna ya Adam. Naik kana eta tangkal. Iblis di luhur, Nabi Adam jeung Siti Hawa liwat. Pas liwat ningali natur tangkal aya makhluk, eta makhlukna tangkal saha eta? Iblis langsung menjawab dengan bahasa ana Jibril. Iblis ngaku jadi malaikat Jibril. Tolakeun ku Nabi Adam pira aku cenah Jibril goreng patut gitu. Bener anjeun Jibril? Aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin. Demi Allah kaulah Jibril diutus ku Allah keur nganasehat anjeun di dia Adam. Nabi Adam nih anjeun bisa cicing eta tangkal kula mah teu meunang ngadeukeutan acan tah di dieu da hirup teh kudu pinter ulah bodoh cek iblis. Nu mata kaula bisa cicing ieu tangkal sebab kaula mah malaikat anjeun mah jalmi moal bisa. Ngan lamun anjeun hayang salilana cicing di surga, ye kaula teh diutus ku Allah keur nganasihat anjeun. Aya ieu buah ieu teh ngaranna buah khuldi cek iblis. Iblis nunjuk kana eta buah nyebatna teh buah khuldi, buah kekekalan. Sok geura dahar ku anjeun. Singkat cerita Nabi Adam jeung Siti Hawa ngadahar kana eta buah. Seorang hiji, Nabi Adam ngadahar hiji, Siti Hawa ngadahar hiji. Nabi Adam ngadahar eta buah karak nepi lebah ti koro pecah. Psh, jadi wedakun. Cek urang ditu mah tengok, coba panebeung urang anu ngabeul saeutik di dieu. Siti Hawa ngadahar hiji, ai awewe pan leuleus meureun kulitna lebah ti koro maliwat ka lebah dada beulah jadi tilu. Nu dua cicingna dada, nu hiji lumpat ka handap nyempil. Teh belah mana can kapangin nepi ka ayeuna. Tah eta mah bagian mabeurang dina babah khitan, mata kurang samungkeun kana khitan. Ai hitan ngahitan istri mah nya kitu. Ka mabeurang biasana mun di Bogor mah, ngan di Bogor mah bahasana nyokel. Sarua jeung di dieu. Bejakeun di ka mabeurang mah nyokelna tong gede teuing nyamanya nu penting cumpon syarat. Sebab lamun istri dicokelna sakedik, saalit, di mana beres dihitan eta budak sok tereh ageung salirana. Bongsor, montok, sehat. Nu kadua dina wajahna dina pameuteuna sok leuwih bercahaya. Anu katilu lamun panjang umur nepi ka gaduh caroge sok leuwih nikmat ka nu janten carogena. Alhamdulillah. Cek bapak-bapak rupa-rupa pamajikan aing gede teuing baheula nyokelna cenah. Beda jeung nyunatan murang kali pamengkeut.
Matak dina hukum nage ditafsil ku ulama wajibun ala rijal wa sunnatun lin nisa. Wajib nyunatan budak leutik lalaki, sunnah nyunatan budak leutik awewe. Nyunatan budak leutik lalaki mah memang syariatna ti awal lagi ku Allah diturunkeun ka Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Bahkan Nabi Ibrahim dina kitab disebat nage ibnu samanina sanatan, budak umur 80 tahun. 80 tahun Nabi Ibrahim menang parentah ti Gusti Allah keur yuswa 80 tahun ditagih hitan. Makanya Nabi Ibrahim ada akhirnya macan ayah bengkong boro-boro dokter spesialisitan si ayeuna. Nabi Ibrahim aku sorangan tekankeun kana batu geprek make kampak. Tak kabelah dia nama ayah bengkong. Bengkong teh ti tatar Sunda, horeng eta teh singkatan karena pagawean bengkong teh ngajebeng hareupan ngongkong disebut ke bengkong. Da kapungkur keur baban tanah Jawa, baban Jawa Barat nya banyak zaman Prabu Siliwangi. Hari kadong yang sakedik jadi Bogor teh aya kerajaan baheula teh kerajaan Pajajaran. Rajana teh Prabu Siliwangi, putrana teh Kian Santang, Rara Santang, sareng Walang Sungsang. Aya geuningan dina sinetron eta. Ibu sok nonton geuningan Kian Santang. Tapi ka malam Jumaah kriasinan ge eleh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Anakna gegedor, "Ma, Kian Santang tara ma, sadaqallahul azim." Tutupkeun Qur'ana pindah ka hareupeun TV. Awas ulah eleh ku Kian Santang. Dan eta Kian Santang jeung Rara Santang putrana Prabu Siliwangi ti Ratu Galuh nya enten sareng Walang Sungsang eta mah anu ti Subang Larang. Subang Larang mah pan Islam, anak kiai, anak ajengan. Ditikah ku Prabu Siliwangi, Siliwangi asup Islam heula ngan satos beres jeung Subang Larang murtad deui Prabu Siliwangi teh. Akhirna mah tidinya nepikeun ka Syekh Syarif Hidayatullah, kemudian Syekh Hasanuddin darongkap ka Pajajaran hoyong ngislamkeun deui Aki jeung Uyut kumbacarana. Urang jujutkeun ti awal. Tah tidinya Kian Santang jeung Rara Santang teh awalna ngimpi pendak jeung Rasulullah ti Luwengi. Bebeja ka bapana ka Prabu Siliwangi, bah cenah abdi ngimpen wae pendak jeung Nabi Muhammad ieu teh. Nganggo jubah hejo cenah pamuntenna teh bercahaya. Rupana cenah abdi kedah belajar Islam cenah bah ieu. Rara Santang kitu pas ditaros ti Luwengi teh ngimpen pendak jeung Rasulullah. Cek Prabu Siliwangi ulah dia lamun dia belajar Islam, dia asup Islam, Jawa bakal Islam kabeh. Nyata omongan Prabu Siliwangi. Akhirnya karena hidayah sudah kuat terdorong oleh hidayah dari Allah, Siliwangi akhirnya kalengitan dua putra putri. Saha Kian Santang jeung Rara Santang kabur ti Pajajaran. Kamana kaburna? Berangkat ka Cirebon belajar Islam ti Syekh Zatul Kahfi. Masantren we di itu di Gunung Semung. Selesai masantren tidinya piwarang ngalaksanakeun rukun Islam anu kalima ibadah haji. Ceuk Syekh Zatul Kahfi lamun anjeun geus ibadah haji sok sakalian cenah masantren di ditu di guru mama ngaranna teh Syekh Bayanillah di Mekah. Ayeuna beres ngalaksanakeun ibadah haji, Kian Santang jeung Rara Santang masantren di Syekh Bayanillah di Mekah. Nah santos beres masantren, Kian Santang mah titah uih ku guruna. Cek Syekh Bayanillah, maneh geura balik ka Jawa, geura sebarkeun Islam di Jawa, geura dakwah Islam di ditu. Diganti namina menang gelar Raden Rahmatullah. Dan di pasian we peti cek Syekh Bayanillah ieu peti eusina teh keusik pasir Mekah. Di mana ieu peti muruluk di dinya ditempatin anjeun. Muradna di mana? Di Garut. Tetak Garut teh tina bahasa Arab ngan Arabna Arab Mesir. Korut asalna, korut teh peti hartosna di Arab Mesirkeun jadi Garut. Batak lamun aya habaib, aya habib, aya ulama lamun maca hadis galan Nabi sallallahu alaihi wasallam eta teh qalan Nabi ngan kop dibaca ga. Arabna Arab Mesir. Prolog ke didinya di mana lebahna? Di Garut nya. Di ditu di tapak suci di Godog. Jadi we patempatan didinya patilasanana Prabu Kian Santang putrana Prabu Siliwangi. Anu jenenganana nami Islamna Raden Rahmatullah. Rara Santang di Mekah can uih ka Jawa, can diizinan ku guruna da can beres masantrenna. Unggal dinten teh beres sorogan, beres ngaji, berangkat ke Masjidil Haram, ngiring tawaf sunnah, ngiring berjamaah uih deui ka pasantren. Sultan Syarif Raja Mesir ngantunkeun istrina. Istrina pupus Syarifah Udaim namina. Ieu duri Rasulullah. Nya ti Ahlul Bait. Nah kemudian setelah berjalan beberapa tahun ketika Rara Santang masantren di Mekah di Syekh Bayanillah, ieu Sultan Syarif teh hoyong gaduh istri. Hoyong gaduh permaisuri deui.
bebeja ka tentarana coba teangan pokona maneh kumaha-kumaha kudu menang awewe anu mirip jeung Syarifah Mudaim teangan ka tiap negara teu menang Pak akhirna nepikeun ka cek komandanna geus cenah urang ka Mekah weh urang tawaf heula urang umroh heula urang meta petunjuk ka Gusti Allah sugan cenah ku Allah ditunjukkeun di mana ieu ayana awewe anu mirip jeung Syarifah Mudaim didinya pas beres tawaf selesai ngalaksanakeun umrohna carali ka komandan jeung pasukan di Sultan Syarif di Mesir dicaket mau caket tempat acai jam-jam tidinya ditinggali diperhatoskeun aya istri keur tawaf keur ngulingan Ka'bah cek komandanna coba maneh ka desa gedeung pangningalikeun asana ditelak-telak kurang rada sarua jeung Syarifah Mudaim dedeganana wajahna ieu jangkungna pendekna sakitu bebegna sakitu dideketan pas ditelakeun mirip jeung Syarifah Mudaim langsung dituturkeun ka mana ieu istri uihna pas uihna teh ke rumah seorang tuan guru besar di sana Syekh Bayanillah ditaroskeun ka Syekh Bayanillah bahwa ieu teh cek Syekh Bayanillah putri seorang raja di tanah Jawa ngaranna Prabu Siliwangi nah dia putrina lebet Islam akhir nama dilamar ditampi ditikah baik ke Sultan Syarif jadi permaisuri Sultan Syarif ngan namina lagi dirobah lain Rara Santang deui jadi Syarifah Mudaim tadinya akhirnya gaduh putra dua saputrana Syarif Hidayatullah sareng Syarif Nurullah ai Syarif Hidayatullah tos ageng tos belajar Islam di Mesir di Mekah ditah uih ku bapana ka Jawa cek Sultan Syarif maneh macana Syarif Hidayatullah geura uih ka Jawa ka ditu tuturkeun mamang maneh Raden Rahmatullah sok jeung bantuan dakwah Islam di ditu kemudian Syarif Hidayatullah uih ka Jawa ka Cirebon musyahadahna di Gunung Jati muraqabahna di Gunung Jati cek urang Bogor mah tapakna di Gunung Jati menang we gelar Sunan Gunung Jati ai raina Syarif Nurullah teu uih ka Jawa cek Sultan Syarif geus maneh mah cicing di dieu bisi bapak teu aya umur kesana nyekel negara ieu akhirna leres teu lami Sultan Syarif ngantunkeun Syarif Nurullah raina Syekh Syarif Hidayatullah umur 18 tahun diangkat jadi raja di Mesir dan Yuswa 23 tahun ngantunkeun 4 tahun jadi raja di Mesir makana aya turunan ti Bogor Prabu Siliwangi ti kerajaan Pajajaran anu pernah jadi raja di Mesir saha eta putrana Rara Santang putrana Syarifah Mudaim anu jenenganna Syarif Nurullah nah kemudian akhir nama Syekh Syarif Hidayatullah setelah berdakwah Islam di Cirebon masuk di daerah Jawa kemanapun beliau berdakwah ingat aki aing tepan geus murtad deui can asup Islam berangkat ka Bogor ka Pajajaran cek Syekh Syarif Hidayatullah cenah abah iraha abah rek asup Islam deui iraha abah rek maca 2 kalimat syahadat deui cek Prabu Siliwangi balik dia ka ditu kula can hayang asup Islam sok rek sebarkeun mah Islam di ditu akhirna uih deui Syekh Syarif Hidayatullah maka Cirebon gaduh putra Syekh Syarif Hidayatullah teh Syekh Hasanuddin Kasultanan Banten Hasanuddin gaduh putra Syekh Maulana Yusuf sok dijarahan geuning urangnya dina Sasi Mulud tah tidinya akhirna Syekh Hasanuddin ge berangkat di Banten jeung Syekh Maulana Yusuf jeung putrana ka mana ka Pajajaran hayang uyutna supaya asup Islam deui lain cenah uyut iraha rek maca 2 kalimat syahadat deui cenah ieu anak incu uyut teh geus Islam kabeh cenah bae cek Prabu Siliwangi balik dia ke Banten ka ditu sebarkeun Islam di Banten kula cenah hayang asup Islam Syekh Hasanuddin bade pamitan ka uyutna Prabu Siliwangi haritang ngiles leungit teu aya raratanana teuing ka mana dipilarian ku tentarana teu aya ieu tentarana akhirna mah ngudag ka Syekh Hasanuddin dianggapna Prabu Siliwangi diudag ku Syekh Hasanuddin diserang ku Syekh Hasanuddin akhirna terjadi peperangan Syekh Hasanuddin sareng Syekh Maulana Yusuf jeung santri-santrina diuber ku tentara Prabu Siliwangi jadi perang ka ditu mundur terus Syekh Hasanuddin mundur ka Serang nah disebut daerah Serang teh urut siling serang baheulana antara Pajajaran sareng Kasultanan Banten di Banten nyerang di Pajajaran nyerang siling serang jadi we Kabupaten Serang mulai kadesak pasukan Prabu Siliwangi mundur ke Bogor terjadi perang di mana di Gunung Batu daerah Gunung Batu Pak di Bogor anggaran Gunung Batu di paling deui pan ayahnya Gunung Batunya tadi di mah sejarah Gunung Batu teh eta teh gunung memang batu unggul di handapna teh aya wahangan kabelah dituna kabelah wetana satu acan Kebon Raya eta teh jalan Kapten Muslihat namina ka Bogor mah tilas kabupaten didinya kantorna
Tah sapalih kulona aya Yonik 315 matak dijieun mangkalan militer dirinya. Da aya sejarah baheulana. Tah Si Hasanuddin mah dibelah kuloneun wahangan, ai pasukan Pajajaran, pasukan Prabu Siliwangi belah wetaneun wahangan. Jadi perangna can make senjata api siga ayeuna, make tumbak, make panah ya, make pedang. Nu ti wetan manah ka kulon, ti kulon manah ka wetan. Panah teh nu ti wetan teu nepi ka kulon, nu ti kulon teu nepi ka wetan, ngaradu di luhur, raragragan ka sisi wahangan. Matak di dinya ayeuna aya lemur ngaranna Panaragan. Eta teh horeng urut panah raragragan baheula di dinya. Sisi wahangan teh nya. Dina aya pasantren pangarsa di dinya, ya pasantren ageung di dinya teh. Tah kemudian akhirna perang jadi perang. Teu aya nu eleh teu nu meunang. Nekat 40 prajurit Siliwangi hiber nyebrang wahangan. Lalu catat Haliber daluhur ilmu rek naon hiber kabelah ditu rek newak Syekh Hasanuddin jeung Syekh Maulana Yusuf wali dilawan atuh dikebrang taneuh teh ku Syekh lumpuh kabeh 40 urang sakitu teh tentara Siliwangi nu panglaluhur ilmuna teu wala kaya teu bisa ngoronang-ngoronang acan akhirna ditepak calagir deui dicandak di penjara di Kasultanan Banten 40 prajurit Siliwangi nu laluhur ilmuna beres di penjara cek Syekh Maulana Yusuf masa hukuman kalian sudah selesai maneh rek balik di Pajajaran ka Bogor apa rek cicing di dia di Banten lamun rek cicing di Kasultanan Banten tidak ada yang luar dari Islam semua di sini beragama Islam dan kula moal maksa anjeun asup Islam. Nah Islam malah ikroha fidinnya teu meunang maksa ke agama nu sanes supaya asup ka Islam. Beda jeung agama nu sejen mah aya kristenisasi umat, westernisasi umat. Mereka mah mengajak bahkan ada yang memaksa segala macam. Kita mah tidak ada Islam yang mengajarkan seperti itu. La ikroha fidin, tidak boleh memaksa. Agama lain harus masuk ke agama kita kecuali mereka sudah dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah hebatnya Islam. Nah kemudian tidinya cek 40 pasukan Prabu Siliwangi nu beres di penjara kula moal balik deui ka Pajajaran. Emang kunaon? Era kula eleh perang. Kula cicing di Banten bae. Cek Syekh Hasanuddin, cek Syekh Maulana Yusuf, kan beureun maneh kudu asup Islam, tapi kula moal maksa. Moal kula moal asup Islam. Gitu, sabab kula geus boga agama. Naon agama anjeun? Wiwitan. Sabab nabi kula mah Nabi Adam, lain Nabi Muhammad. Nyebut lagi Muhammad ka Nabi Muhammad. Waduh, cek Syekh Maulana Yusuf kudu kumaha ieu solusina? Wayahna we cenah daek teu daek da kula geus aya di Banten aya marek minta tempat di Banten teuing rek di pagunungan di mana ge akhirna di Pasian tempat di mana di Kanekes jadi we urang Baduy 40 puun Baduy teh eta teh urut prajurit Siliwangi nu laluhur elmuna nu geus dipenjara di Kasultanan Banten di Cibeok kaluhurnya Ciboleger naik 17 kilo ka ditu leumpang Allahu Akbar jadi eta teh urang-urang Bogor eta teh pantesan kapungkurnya almarhum Sepuh Simkuring Sepuh Pribados pangersa ji cenah lamun ke aya panggilan ka wilayah Banten Pakidulan Ciboleger Bojongmani Gunung Kencana Hariam Cibeok bisa aya uleman ka ditu mendak jeung urang Baduy lamun ditanya nu ti mana tong nyebatkeun ti Bogor emang kunaon bah ya harus bejakeun cenah ti Pajajaran penasaran abdi nyebatkeun kitu teh naon ieu cariosan ti sepuh kitu teh berangkat abdi ka sana aya uleman ka ditu di mana dia penak jeung urang Baduy keur maracul sisi jalan nu keur ngaroret gula ti Bogor atuh hare-hare we Bang ngaroret deui biasa atuh abdi berangkat deui we ngabuktoskeun sakali deui sawihan deui mah nyebatkeun abdi ti Pajajaran dulur kula cenah ieu langsung dipanggil pamajikan nyelak cai kulub dangdeur segala rupa disuguh-suguhkeun nepi ka uih di Pasian golok sulangkar ieu cenah kenang-kenang ti ulah cenah kitu rek mauheun ngadulur da nyahoeun berarti Pajajaran awalna nah nama geuning alhamdulillah jalan ka ditu teh tos ararageung di hot mic di beton segala rupa dan keur ngahot mic jalan urang Baduy da meureun dilaleuweung teu apal kana mobil pas ningali truk marawaan kusik marawaan batu marawaan segala rupa teh ngomong bebeja ka Jaro urang Baduy Jaro coba ulah yang tumpak wahon nyebutna teh wahon cek Jaro geus dia lempang bae ke sisi jalan dia nangtung sisi jalan di mana wahon liwat tunjuk ke dia lempang urang Baduy ke si jalan nangtung si jalan liwat truk liwat nyana kesik ditunjuk karena dia ai supir isarana kieu dikitukeun pananganan maksud supir teu narima penumpang
dasar orang Baduy itu sekolahnya kumpat doi kaluhur bebeja ka Jaro Jaro cenah kula teu meunang tumpak wahon emang kunaon cenah kieu kudu limaan cenah kula akhirnya cek Jaro geus dia neangan batur opat deui neangan batur opatan nangtung sisi jalan 5 urang ngajajar kabeh mobil liwat nyenak batu ditunjuk 5-5 ngacungkeun leungeun eureun dia ai supir isarahna kieu maksud supir ieu batu rek diturunkeun lagi di dieu mobilna rek eureun urang Baduy sing cari ka handap oh cenah urang mah teu meunang tumpak wahon pedah teu make sendal tapi gayeuna urang Baduy mah nyalaleker we ka mana-mana dina motor liwat teu nyetop pula main gajleng wae luncat aya ka ti dieu ka hareup memeureunan ditepak nu motor teh eureun dia kunaon make eureun lain cina dia geus baralina ngojek kitu kula geus sataun cenah kan dia mah kuatan gitu kula karak 2 menit geus mopok ieu suku sabeula cenah ai pas ningali nu kiri meureun cak kenal pot atuh make sendal bener dasar teh nya urang Baduy mah kitu da teh sakarola ngan alhamdulillah pangarsa ayeuna mah seueur urang Baduy nutos salebet Islam tah enggal keneh abdi ngos tah mingguan kamari pamit lepat di Hariang saru urang Hariang teh pangarsa cenah pidoana enjing teh bade lebat Islam di dia orang Baduy alhamdulillah setiap minggu aya Pak tiap dina Jumat aya lebat Islam mudah-mudahan sing jantan muslim sadayana amin ya Allah ya Rabbal jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala itulah Islam di kita hanya yang dikhawatirkan perjalanan Islam semakin hari semakin akhir semakin mendekati hari kiamat Nabi sampaikan la yabqa minal islami illa ismu Islam nanti hanya akan ada tinggal namanya saja umat Islamnya mayoritas Indonesia Islam paling besar di dunia paling banyak Islamnya di Indonesia tapi kata Nabi la yabqa minal islami illa ismu Islam hanya akan ada tinggal namanya saja naudzubillah min syariat Islam tadi dilaksanakan umat Islam makanya tadi alhamdulillah abdi dipasian kesempatan ku Allah tiasa ngobrol sareng kasepuan di dia serang alimil ulama bahkan pimpinan ulama di dia ketua MUI pangarsa guru urang sadayana kekompakan ulama-ulama urang ustad-ustad kiai-kiai urang sadayana subhanallah mudah-mudahan ieu sing teras istiqomah sampai akhir hayat urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal karena kalau ulama sudah pecah masyarakat akan berkiblat kemana nu iya sok aliranana lain deui ngalebatkeun itu ngalebatkeun ieu ini lain lagi tidak ada kesepakatan tidak ada persatuan yang ada umat akan pecah siapa yang harus saya ikutin kalau ulamanya sudah berpecah belah tapi ningali di Gunung Karamat subhanallah mudah-mudahan sing janten tenteng pikeun daerah-daerah anu sanesna amin ya Allah ya Rabbal alamin jamaah yang dimuliakan Allah contoh kecil saja sekarang punten ngawaris ngaran ke anak bayi geus teu make syariat Islam ya sudah tidak pakai jalan Islam sekarang tapi kaya orang tua mewariskan nama kepada anak eta akina hayang wauh kangaran incu saminggu ngapalkeun teu apal-apal teu da ngaran atuh ngaran naon boa ngaran ti mana boa ai sia boga ngaran ti mana ieu aing mun hese ngapalkeun ge cek akina euy atuh bah gaul atuh cara batur tuh ngaran mah contoh artis-artis ibu kota hararade bah ngaranna keren tapi tidak sesuai dengan aturan Islam buat apa tidak akan ada manfaat karena nama adalah doa kalau nama kita baik insya Allah nanti di akhirat akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah nama kita akan membawa keberkahan kehidupan kita amin rek saha cenah namina ieu da sabodo-bodona sepuh kapungkur mah bade ngawaris nami ka putra teh sok naros heula ka ajengan mama cenah nami putra abdi kada saha cenah ieu istri pamaget pasti dikasih namanya nama yang islami sing cenah bade nami nabi apa nabi malaikat nabi we cenah tose namiannya Ibrahim dinamian Ibrahim oh nama Nabi Ibrahim ieu raina saha Ismail dan budak ayeuna mah sabagus-bagus ngaran ti sebut teh pandigarahan ti ibu ayeuna keleutik Ibrahim geus gede jadi Bram keleutik Ismail geus gede jadi Meka deui si baba mah anak abdi mah cenah 4 laki kabeh di ngaranana geus ngaran malaikat nu kahiji Jibril kadua Mikail katilu Israfil kaopat Ijrail gede saeutik budak berangkat gawe kabeh ka Jakarta teu lila 2 bulan kemudian indungna gering ripuh telepon ku bapa negara baralik maneh kabeh indung maneh keur gering ripuh di imah anu pangheulana datang Ijrail salakina ngomong bebeja ka pamajikanna mi Ijrail geus datang aing can hayang pae cenah parasana malaikat Ijrail nu datang ku anak ngaran Ijrail
Ngaran para malaikat mangga, anbiya mursalin mangga, apalagi dari Asmaul Husna 99 nama yang baik, sok eta canak salah sayidina wariskeun kana minami putra-putri urang sadayana insya ieu macet istri Pak anak urang teh geus leuwih ti saminggu can dibere ngaran terus nanya can cenah ka ajengan lah atuh mi alah kadar ngaran kudu nanya ka ajengan bapak ge bisa lahirna poe naon mi perbo jam baraha pada asar cuplak kuseurna jumaah geus mi sarboah bukan nama seperti itu. Nama yang baik yang sesuai dengan aturan Islam akan menjadi doa. Sadinten anu manggil ngaran urang 10 urang berarti 10 doa ke urang sadayana. Ditambah lagi nanti di akhirat dikumpulkan di alam mahsyar bakal dipanggil ngaran urang yang sesuai dengan lakob ke di alam dunia. Pancena Nabi ge boga ngaran lakob. Iya, Nabi Khidir lakobna Abil Abbas Balya bin Malkan. Punya lakob. Sadai sok Syekh Syarif Hidayatullah disebut Sunan Gunung Jati. Syekh Raden Syahid disebut lagi Raden Syahid Sunan Kalijaga. Tak ai Sunan Kalijaga mah kapungkur kieu Pak, punten pangarsa. Jadi Sunan Kalijaga teh keur masa muda na gagah ilmu kanuraganana. Anak seorang kadipaten. Hanya di situ terjadi kesimpangan sosial. Pajak dari masyarakat diambil oleh pemerintah sementara tidak dialokasikan lagi kepada rakyat. Akhirnya rakyat banyak yang kelaparan, rakyat banyak yang miskin. Raden Said tergugah hatinya. Lamun kieu carana ieu masyarakat bisa kelaparan parah teu cek Raden Said. Unggal puting ditaregos di pementeun. Siga ninja asup ka gudang pemerintah. Dicanakan beas. Kibar di bawaan kaleuweung. Nah, datang kaleuweung hiji waktos keur manggul beas, pendak jeung aki-aki. Nyandak itu segede bitis tina emas. Cek Raden Said ya aki-aki wah ka power ya liwat kaleuweung mawa itu segede bitis tina emas yang mau direbut ku aing ieu iteukna dijual ka pasar Sukabumi yakin ieu bakal ratusan juta belikeun ku aing kana beas balikeun ku aing ka masyarakat. Hatinya sudah baik Pak untuk membantu orang-orang yang lemah tapi cara yang salah. Akhirnya pas direbut eta iteuk lain kalakah beunang speana Raden Said amblas ka jero bumi. Makin ditarik makin amblas, makin ditarik makin amblas. Akhirnya dirinya ampun-ampunan. Cek Raden Said anu sakit telur ilmuna, kaula taluk ayeuna. Kaula nyuhunkeun hampura ka Abah. Kaula salah ngahareupan jalmi sugan kaula aki-aki biasa, foreng anjeun jalma luhur ilmu. Wayahna cenah hampura abdi, nu kadua abdi ku guru hayang di aku jadi murid. Cek ieu aki-aki sok mangga lamun anjeun hayang di aku jadi murid kaula, wayahna aya syaratna. Naon cenah Abah syaratna? Hiji, tinggalkan pekerjaanmu yang seperti ini. Walaupun niat dan tujuan kamu baik untuk membantu orang-orang lemah, untuk membantu orang-orang miskin, untuk membantu orang-orang yang tidak punya, tapi dengan jalan merampok seperti ini, Islam tidak mengajarkan jalan seperti itu. Tinggalkan. Nu kaduana, kula rek ngaijazahkeun hiji doa ka anjeun. Baca ieu doa. Di mana anjeun geus boga tempat cicing didinya, ulah ka mana-mana satacan kaula datang di ka tempat eta. Cek Raden Said, qabil tuh siapa ditampi ku abdi. Ceket aki-aki sok turutan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi aini sagira wa fi a'yunin nasi kabira. Turutan ku Raden Said dibawa we Raden Said ka sisi wahangan eta iteuk ditangcepkeun sisi wahangan. Calik aja dirinya. Calik Raden Said dirinya. Baca eta doa. Ulah ngeser jengkal-jengkal acan. Lamun kaula can datang di ka tempat. Eta aki-aki berangkat. Ternyata itu adalah Sunan Bonang, seorang waliullah di tanah Jawa. Jadinya akhirnya Raden Said makieu terus maca doa eta, Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi'ni sagira wa fi a'yunin kabira. Diulang-ulang sampai jutaan mungkin ratusan kali juta dibaca ku Raden Said. Jadinya jukut anu dikeun ku Raden Said anu tadina ngan saukur sajengkal nepi ka terus ka luhur jadi rungkun nutupan kana awakna Raden Said. Awi anu tadi dengan suara sajengkal nepi ka jadi rungkun didinya geus teu katingali awak Raden Said katutup ku rungkunan. Sunan Bonang dongkap deui kadinya Raden Said awakna geus pinuh kulukut pas dibukaan jenggot geus memutih geus panjang. Kumisna geus mulai ngabodasan dina pamenteuna kulitna geus mulai meotan. Pucet bodas ngeplak pisan siga teu aya getihan dibukaan ku Sunan Bonang. Said Hudar masa muraqabah anjeun geus beres. Kicep betah Raden Saharita pas ditingali di payun aya Sunan Bonang langsung nyeuh cium tangan ka Sunan Bonang.
akhirna menang gelar Sunan Kalijaga pedah tapakna muraqabana ka Allah di sisi wahana. Ayeuna ge di Bogor loba di Sukabumi nurutan kan tibalik Sunan Jaga Kali. Karya nyekal jejer sisi wahana. Ya Allah ya Karim subhanallah. Ibu bajama yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi manusia paling sabar. Tidak ada manusia sesabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tadi dia ketika sholat tarawih di Mekah di Masjidil Haram Masjid Nabawi sampaikan ke setengah hiji. Kenapa mereka kuat? Karena sudah niat yang kuat dan kesabarannya yang hebat. Atau maca Quran lagi pelan ibu di ditu Allahu Akbar. Maca Fatihah nih tarawih geus kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ate kitu. Waladhdallin ate kitu. Fatihah ate tarawih eta teh. Masya Allah. Hayang menang 2 rakaat ya lila, mangkana 20 rakaat 10 kali uluk salam. Tapi semua selesai sampai ikut sampai selesai. Alhamdulillah. Di urang mah ulah imaman sampai setengah hiji. Aya imam kolot saeutik we kaharep sing jereg bae di tukang koyot. Lila ieu mah ciri teu sabar. Makana sok ayahnya bapak-bapak beres salat Isya lain cicing ieu di jero masjid tungguan imam kalakah kaluar heula. Bari udud aya puntung gede teh bari culak-cileuk saha imamna ieu. Mun budak morak harap buru-buru asuh. Budak morat ya pan ngimaman teu tanggung Fatihah ge disanapaskeun ekpres 20 rakaat tamah witir tilu setengah jam beres. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin lagi gitu. Mending amin mah ieu mah ujungna unggul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Yasin bungkul. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. Budak ora empres di tukang tadi cocok aing empres. Budak ora cocok aki-aki riweuh di tukang. Ndak sujud deui sujud deui. Aing can meunang sarakaat rakaat aca. Nini katingcak mukenana meni muter-muter di tukang. Aki-aki geus baseuh ke sangeureun kana baju. Budak-budak imam menang 10 rakaat cungkel pingsan. Gotong budak ora asupkeun kana kulung bedug. Bubar tarawih aki-aki hulang-hulang na kulung bedug poe ka. Aduh melah apa ieu? Baturna kulung bedug.